warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing Ananda kumaha daramang. Alhamdulillah, mudah-mudahan dina dinten ieu urang aya dina keadaan sehat walafiat ya. Oke. Ayeuna dinten poe Salasa ya. Nah, ayeuna giliran pelajaran bahasa Sunda. Aya poe ieu bade ngajelaskeun atau ngabahas materi ngeunaan kecap rundayan. Kecap rundayan rarangken tengah ar atawa al. Nah, materi ieu aya nyandak dina buku paketnya halaman 10-11. Mangga urang kawitan wae nya. Nah, hidup terang teu naon hartosna kecap rundayan. Nah, hartina kecap rundayan nyaeta kecap asal nu ditambahan ku rarangken ya. Rarangken ieu teh mun bahasa Indonesia mah artina imbuhan ya. Aya sawatara rupa rarangken nyaeta kahiji aya rarangken hareup, kadua rarangken tengah, katilu rarangken tukang, kaopat rarangken barung. Tah nu ayeuna ku aya bade dijelaskeun nyaeta nu kadua rarangken tengah atau mun bahasa Indonesia mah artina teh imbuhan tengah nya. Nah, hiji kecap asal lamun geus dirarangkenan atawa geus jadi kecap rundayan bisa ngahasilkeun sawatara rupa kecap anyar atawa kecap anu beda. Nah, rarangken tengah ar atawa al, rarangken teh sama dengan imbuhan. Nah, jadi hidup tong bisi lieur tengah tos naon rarangken teh nyaeta imbuhan. Contohna nih ayah ngambil dina buku paketnya aya di dieu. Basa poe Jumaah Danu jeung babaturanana barudak lalaki wungkul baralik ti sakola teh henteu langsung ka ari mah tapi ngadon ngarojay heula di Rengganis. Poe Sabtu isukna Danu teu bisa indit ka sakola lantaran ngarasa lalungse, lalieur sarta sarebel. Nah, eta contoh paragraf nu aya rarangken tengah ar atawa al. Nah, kecap-kecap nu aya dina paragraf beluhur saperti barudak, baralik, arima, ngarojay, lalungse, lalieur jeung sarebel eta mangrupa kecap-kecap rundayan anu ngandung rarangken tengah ar atawa al. Nu mana sih nu aya rarangken tengah ar atawa alna? Nah, tengetan contoh ieu nya. Contoh. Nah, aya ajieun kalimatnya ieu contoh Udin jeung Adit keur ngarojay di walungan. Nah, nu mana kecap rundayana? Nah, kecap rundayana nyaeta ngarojay. Nah, terus rarangken tengahna ar nu digunakeun nya. Nah, kecap asalna tinu ngojay. Jadi ngarojay teh kecap asalna atau kata dasarna kalau dalam bahasa Indonesia itu kata asal katanya dari kata ngojay. Ngojay itu berenang ya. Ngojay jadi ditambahkeun rarangken ar di tengahna jadi ngarojay. Nah, gitunya. Nah, dah hidup ngartos. Jadi kecap ngarojay asalna tina kecap ngojay anu ditambahan ku rarangken tengah ar, aya ar di tengahna atau imbuhannya ar. Kecap ngarojay nuduhkeun kaayaan loba. Jadi ngarojay itu ar itu nuduhkeun kaayaan loba. Jadi banyak atau leuwih ti hiji, lebih dari satu itu ya. Sarta nuduhkeun rada atau teu sabaraha. Jadi ngarojay itu berarti orang berenang lebih dari satu. Jadi banyakan ya, bisa 1 2 3. Oke. Nah, eta tadi contohna nya jentre. Nah, ta ieu contoh dina tabel kecap-kecap sanggeus engangna dirucat nya. Jadi kata dasar anu udah dibagi-bagi
dipilah-pilah bisa ditenan dina ieu tabel di handap. Kecap rundayan barudak nu tadinya kecap asalna budak rarangke tengahna naon ar. Terus baralik kecap asalna balik rarangke tengahna ar. Terus arima kecap asalna ima rarangke tengahna ar. Ngarojay nu tadi contohna ngojay ar barisa bisa dina kecap asalna bisa jadi ar. Lalung se teh cara pe al ya rangke tanganna lieur pusing. Jadi kecap asalna lieur di tengahna al tah ieu mah al sarbel sebel. Jadi ar tengahna ya tah kitu contoh-contohna kecap rundayan ngagunakeun rangkean tengah ar. Nah ayeuna pancena sangkan hidup lebih paham cara ngalapun rangkean tengah ar, buka buku paket halaman 10, 11 sampai 11 tulis ke kecap asal jeung rangkena sarta jeung kalimah gunakeun tanda-tanda baca jeung aksara gede sing merenah itu sanes keke nya. Nah dina buku paket ayahnya halaman 10 sampai 11 nomor A sampai nomor J dijieun misalnya contohna arindit nya tinggal dina buku paket kecap asalna naon arindit teh rarangkena naon ar atau al. Tah kalimahna naon bebas arindit mah misalkan Udin jeung babaturana arindit ka pasar baru rek meuli baju misalkan contohnya ngandinu lainna ya. Oke paham ngartos. Nah mung sakitu dinten ieu materi nu didugikeun ku aya ngeunaan kecap rundayan rarangken tengah ar atau al. Mudah-mudahan ieu materi seueur manfaatna, hidup ngartos paham ya. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.